Euy, nu diborong teh ya. Ah, aing mah euy. Tapi lumayan ye ye geus dagang deui ya. Ah, iya bener beneran rek diborongkeun teh nya. Ah. Saha eta? Bangun keur ngala anca incin nu urang. Wah, buah maling ieu. Kang, Iya? ieu naon? Iya, bade ngala ieu abdi teh, Bu. Anca inci Nah, make diala. Kan terus dipeser ku abdi. Da eta mah nu abi. Oh, nah. Saha tuh make nu saha tuh ieu mah pan tadi? Nya eta nu abi make nu saha, titah saha ngala ieu nu urang. Kang Rohman. Kang Rohman, Kang Rohman mah nu belah ditu, ieu mah nu abi. Cenah di dieu nu ieu. Itu tuh. Ngahaja suganan meh loba di ala nu urang. Oh, teh tong sok wakan nu ding kitu eteh ieu. Bisa jadi perkara. Eh, bisa jadi perkara, maneh nu bisa jadi perkara ye nyokot barang batur. Atuh nyarios we teh sayeuna, saleresna. Heuh, pan bieu oge cek abi ge naon. Ah, ayeuna mah kieu we Kang. Kusabab akang geus ngala sanajan Ayeuna mah sakieu kieu oge. teh hoyong acis teu. Lamun hoyong acis, Sia mah geus pura jadi buka eta. Hara maka jadi urang nu kudu muka maneh. Heuh, pan hoyong acis henteu. Ah, entah hayang urang mah Ku duitna abdi loba. sakatenan dipeser ku abdi ieu anca inci. Eteh kudu ieu lah jeung abdi mangkin teh asa saha. Teu pararuguh jelema teh kusung edan. Ih, kurang ajar sia. Oh, sia. Itu si eteh abdi mah serius eteh. Ku abdi dipeser anca incina. Eteh kersan teu. Aduh ampun aing mah. Teh ka dieu. Kersan teu. Dasar jelema burung sugan edan atuh berarti aing disampeukeun. Sia mah nyaho kitu moal aing mah. Soak aing mah.